Kang, cau nu pamere si Uwa, urang dikeripik we nya. Bisanya nyieunna. Rek neangan heula dina resep masakan. Eh Kang, tingali geura. Resep teh ieu mah asa rada aneh. Aneh kumaha? Eta aya goreng sampai kuning kemasan. Kuning keemasan. Eh, enak dua ieu mah. Keemasan? Jadi kudu make emas Kang masakna? Eh, lain keemasan kudu make emas nyi. Maksudna mah kuningna kekuningan gitu. Kuningan? Maknya jauh-jauh masak keripik cau kudu kakuningan. Eh nyi, lain kuningan eta. Kekonengan atulah. Kalah ngacapruk ka mana wae. Maknya masak keripik cau kudu make koneng. Siga nu rek ngajieun jamu wae. Iya.